tah manusia teh karine mongkeun ciri na manusia naon kang ai ciri manusia teh anu daek mapatahan jeung daek dipapatahan nu mapatahan jeung nu dipapatahan sarua pada sobarna sarua pada tawakalna pek tingali dina surat wal asyri manusia demi wanci bakal pinangih jeung rugi nu kumaha anu terugi angin jalma anu iman jeung amal soleh jeung anu sok saling wasiatan ku hakna dibarengan ku sobar jeung tawakal ya adi ulang manusia lian pikir ibadah nya hari ibadah teh migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenario na jeung eta pagawean bakal ngahasilkeun salametna dunya jeung akhirat da ayeuna jelema ku naroyod wae mawa karep sorangan cekolot baheula jang cenah tingali alam dunya ke kahareup tapi toong tina batok kohok gerapek tempona ha eta teh kalolobaanana manusia orai bagong monyet atawa manusia duluy ana dipikir dibulak-balik ku ayi heueuh we lolobana mah geuning orai kang monyet bagong ai bagong teh kumaha noyod heuras beuheung hese ngalieuk tararurat reret paduli tatangga kagencet paduli tatangga rugi paduli tatangga teu nyatu manehna da mung kasentuh teu ngareret-reret acan geus leungit silih asah silih asuh silih asih teh tah ceuk akang oge nya heueuh naon udaganana sih teuing aya keneh kang di dunya jelema iman asup kana tatarucingan duka teh teuing nya aya mah aya ngan keur nyumput buni dinu caang negrak bari teu katemo nyaeta anu tara nemongkeun diri di mana nyieun kahadean di mana ibadah tara cekcok di mana ibadah tara ieu make jeung hayang kapuji jeung katanggar istuning sepi jempling palipurna nya meureunnan Ibu Pertiwi masih keneh sabar teh kulantaran aya keneh nu iman di dunya nya Kang heueuh bisa jadi aya keneh dalamun urang jadi bumi geus dieuneukkeun deui yeuh tong boro make jam-jaman 10 menit we cenah ingeung dunya da ruksak atuh heueuh sabar keneh buminya Kang ceuk akang oge tapi parendene kitu genteng-genteng ulah potong sugan aya anu bakal ngalalakon kari ngarep-ngarep saha anu bakal ngalalakon ke kahareup anu bakal mawa kana kasuburan kamakmuran kagemahan karipahan satria piningit nyaeta anu disebut satria piningit anu ngansikna dina bibirit leuwih imahna batu satangtung di hateupan ku haneulem di tihangan ku hanyuar kitunya
urang mana teteh urang kampung Baulisung jelema jauh ka bedug anggang kadulang can kaharti acan pikir sabab manusia diwajibkeun tapakur tadakur jeung tasyakur jadi telak-telak masing tilik tong ditolak muncan taluk anu penting dina jeroning tapakur ulah ripuh ulah ropoh angur cing repeh rapi tadi oge mun cai jadi saleuwi mun darat jadi salebak gerapek gera rujak eta awak maneh dicontohan kurujakeun dina pangradinan aya rujak kalapa rujak roti eta teh campuran tina sababaraha hiji disebutna rujak mode sambal gitu eta teh campuran tina cengek tarasi gula uyah malahan ayeuna memake jeung tomat kaimplik-implikan make ecin supaya raos ngahijikeun samalan disebutna sama tah gerapek gerak galei eta awak maneh ku maneh rujak hartina hijikeun sing jadi rujuk di antara paninggali pangangse pangdenge teh cingamuara dina rasa di mana geus make rasa kaituna perasaan setiap jalma geus make rasa jeung perasaan bakal rumasa jeung tumarima nya Kang dah-dahane cing aya jelema anu mikir mukakeun naon rupaha filsafah anu aya di tempat tapi kana waktuna we kantun ngantosan uga ari uga teh waktu mudah-mudahan we atuh Kang nu iman nu takwa ka pangeran teh buru-buru cengkat buru-buru usik singkir patandang nyandang kahayang balarea cing aya pamuntangan nu laleutik da ayeuna mah di dunya teh geuning eueuh tuturkeuneun jelema teh geus leungiteun anu dituturkeun teh saha tah nu mata kudu mandiri ge kitu lamun hirup hayang maju mah teh mongkeun ciri nu mandiri nu ngancik dina dirina nya contona tarasi tadi panemongkeun ciri bau teu pahili dalamun seungit mah lain ciri tarasi tah manusia teh karine mongkeun ciri na manusia naon Kang ai ciri manusia ciri manusia teh anu daek mapatahan jeung daek dipapatahan nu mapatahan jeung nu dipapatahan sarua pada sobarna sarua pada tawakalna pek tingali dina surat wal asyri manusia demi wanci bakal pinangih jeung rugi nu kumaha anu teu rugi angin jalma anu iman jeung amal soleh jeung anu sok saling wasiatan ku hakna
dibarengan ku sobar jeung tawakal. Ya adi ulan si horeng ari hirup naon aneka ragam kaayaan di marcapada nya kahareng-hengan alam dunya dina waktu ayeuna mawa panas ka ieu tempat mawa hareudang jeung bayeung-yang para Kurawa jeung Pandawa bakal harapan Bratayuda Jaya Winangun di Tegak Kurusetra lain marebut ke naon eta teh nya Kang. Nah samarukna di dunia teh dek lila kitu teuing dalamun ieu mah lamun ieu mah nya manusia cenah ayeuna ku syarakah-syarakahna da sabenerna mana alah pang sensitif-sensitifna jelema jami gerape kereta api keur maju satakar kebek heug teungar da paeh teh benar teh lautan anu sakitu umpal-umpalanana sok da manehna ngajebun mah paeh katinggang batu we segede hulu sarua paeh barang nu teu sapira napi naha atuh jahatna luar biasa otaknya kan tah jadi kumaha atuh teteh teuing naon dina hatena naon tujuanna naon udaganana ungadek hees na teu mikir eta teu nanya kana dirina saha manehna sabab indung bapakna baretok kikituan teu nyiat nyieun manehna kadunya teu maksud teu hayang teu mung tapi gelar ku kersana nya tapi naha tujuanana henteu dina kersana istuning mawa karep sorangan nya gerapek cenah manehna udaganana teh dunya sanajan gedong sigrong mobil loba tanah lega anger dihakan cacing ka itu nama ukur samet seubeuh sarua jeung nu miskin sarua nu miskin paeh hakaneun cacing nya naon tujuanana gerapek nah maksud akang kumaha dalam teu kitu mah meureun teu rame Kang maksud akang kumaha lain dina sumerahna kanu kawasan nah ieu teh bobohongan jelema teh kumaha sumerah nu mana nu dipake ku manehna nya atuh ayeuna mah ulah mikiran batur mending mikiran urang duaan di dieu ai urang naon maksudna cicing di dieu apan ngajaga sawarga nah make kudu dijaga apan jelema asupna ka sawarga teh gumantung kana amanah gerepek nah make kudu dijaga gerepek ai urang tugas di saha tapi heueuh dinya naon sih ngomongkeun batur nu matak pangeran ngabejakeun kudu syahadat oge ai syahadat teh ulah nyaksi diri batur saksi we diri sorangan nyaksian diri sorangan boh tekadna boh ucapna boh lampahna heueuh da teu kudu mikiran batur eueuh saayat sakalimah oge anu fungsina pikeun ngatur diri batur apan geuning kudu urang mikiran anak apan keur urang keneh
kudunya kolakeun anak apaan keur urang keneh pek lamun anak teh sakola atawa ku urang dicarek sakola mapan beureun ngarungsingna ka urang keneh atawa teu iman teu takwa urang keneh nu bakal kababawa atawa anak soleh urang keneh nu bakal kababawa hartina berhasil ngurus anak urangnya ka fakir miskin da keur urang keneh eusina mah urang kudu hormat ka indung bapa keur urang keneh atuna make mikiran batu tapi nya keun bae batur mah dek kitu dek ge urusanana anu penting mah tepikeun kahadean digugus syukur henteu sabodo da keur urusan manehna asal ulah manehna can ngadengekeun pisan ieu mah asa geus ngadengekeun ayat-ayat Allah kadar dek digugu nuhun henteu sabodo da urusanana dae pangeran mah moal rugi sanajan manusia teu ibadah pangeran moal untung sanajan manusia getol ibadah da untung jeung rugi keur maranehanana keneh nya pek paling manusia mah bajuang ngan dina jero bajuang aya pengorbanan ngan dina pengorbanan aya ridho jeung ikhlas nahan nepi kana titik ikhlas henteu dina eta perjuangan teh naha manehna teh kena ku polusi ku hayang dipuji ku batur hayang katanggar atawa panginitanana berjuang teh tina durukan lamun ini tina durukan kapan kaituna jadi ruhak jadi lebu cek kacamata agama innamal amalu biniat jadi segala rupa amal-amalan kumaha niat tapi di pek pikir aing mah urang mikiran sorangan fardu ain ibadah mah nya ulah kababawakeun ku batur bisi salah hartina cekolot mah ulah tuturut munding cenah ibadah mah kapan munding teh di bawah ku garong ge ngicilik we sanajan dek dipencit iya jadi kudu mandiri atuh urangna kudu nyaho ngan samemeh urang ibadah meureun kudu apal heula kanu di ibadahanna eta awalu dini ma'rifatullah taala awalna manusia rek ibadah teh kudu apal heula kanu di ibadahanna hartina urang memeh nyeun pacul teh kudu nyaho heula maksudna naon jeung nyaho heula elmuna nyeun pacul meureun kudu nyaho heula gitu Kang urang mah jalankeun tugasna sewang-sewangan ngajaga sawarga di dieu pagawean urang utamakeun Ki Adi ngomong-ngomong itu saha cing kalulunu duaan ka dieu cing sahakeun anu mana Kang tuh hei saha ra naon kabeneran euy aya opay kan nah asa wawu saha geuning si ceot jeung si Domala beda sorana anaknya Babe Semar oh eta teh Sampurasun Rampes ya Kang kau tidak Kang teh
kebenaran ayah cuy. Duh, balik ke mana Kang Jatuh meneku kulunuan? Lain aing ngepala laur di babawa kudu jadi dulur. Bawa ke bawah gitu Akang. Ai teu milu aing melang ka dulur ai milu duh. Ih, pugu hade gorengnya tuh teteh padu. Pika hariwangeun sabab kitu niatna. Kumaha teteh maksudna teh kuliah? Ah dek nyarekan ka dewa dek ngagugat Oh gitu teteh. Bah, pika paureun atuh. sabab heuda karasa di ku dewek ongko. Nya, karaos kumaha. Buayana dek nying hareupan Bratayuda teh perang dina waktu ayeuna sagala rupa ningkat hahargaan. Sing tarereke geuningan Kang. Cing tarereke politik teu stabil ekonomi pun kitu deui. Moal stabil Kang. Wisatawan ti mancanegara eueuh datang boh domestik. Daya pemasukan itu. Eueuh pemasukan pisan ayeuna aing ieu. Melang kanu jadi dulu. Sampurasun rampes. Mending balik deui ka ulah digugu tawa nafsu teh diuk. Turkeun aing Ya, tong loba carita tuh kan bae. ulah loba carita heula aing si teh kadunya teh. Ulah loba teuing mapatahan di dunya teh heula aing akan uyah teh. Gitu tuh teh mah. Montong sok guminter teuing sia. Heula aing dina seni teh deui. Eta da eta mah jadi ukuran nu kitu-kitu wae. Pada panggeulana jadi ukuran. Dumeh geus lila ici kibung dina seni. Sagala rupa heula aing dititah ngeunang malapur teu becus ning. Matak ilmu eueuh tungtungna ge kitu ya. Pinter dina bidang ieu. Sareng saha deui? Abdi sinduaan. Nu dararamang di ditu. Nya kitu teh we. Sae ulang. Hanuun atuh kasepuhan Abah Semar Damang. Sae bade kasawarga gitu sih. Bade nepangan Batara Guru sin Raja Triloka. Maksudna teu perlu nyaho urang dieu mah. Ieu mah urusan kuring jeung Batara Guru. Ieu urusan intern. Tapi nyangkut ke kasalamatan sararea ieu ge. Sae taku gituna kinten-kintenna abdi tiasa lebet ka kasawarga kalebet is mangga nah ada teh dicarek pek wae sok atuh pangbukakeun kaula eueuh hak nanyakeun maksud jeung tujuan sumuhun tapi hak sote kaula mah rek nanyakeun kuncina naon kunci naon gamlok kunci lawang sawarga hormon di dia di nu ngajagana tati balik tibalik kumaha maneh ti dunya ka dieu nya ai dunya teh eunteungna akhirat tah sing inget gerapek mecakan maneh lamun ngeunteung ai kitu leungeun katuhu jadi kenca gerapek nya bener heeh ai di dunya mah nu boga imah nu nya ka kunci teh nya ta ieu mah di dieu mah maneh tuh percaya nu matak balik deui ai teh gableng kunci mah titah dibawa tadi kunci gamlok jadi kunci sawarga teh aya di dinya lain di kaula anu hak nanyakeun kunci mah
maha kuncina kunci sawarga teh aya di anjeun mun bisa ngajawab pertanyaan tah bisa muka kuridona Allah bi kudratillah bi irodatillah bi idnillah bi fadlillah bi aunillah bi rahmatillah kalayan izin anjeunna ku ayana anjeun bisa ngajawab oh gitu naon pertanyaanana tah lamun soal pertanyaan tah bisa ku kaula ayeuna sok sabab ieu lawang sawarga teh nutup tapi muka sabenerna mah kumaha itu jadi lieur kieu kuring mah jika dieu teh balik deui lieur aing mah ceuk aing oge tuturkeun wungkul sia mah ulah baca capek mentong bawe sia dengekeun aing heuh maksudna teh naon atuh heuh dengekeun ku siang ke eta geuning lawang sawarga teh nutup tapi muka kumaha tadi dia kudu make polo pake hulu si laing deka Bandung ini ke terminal Sukabumi pantau bus teh nutup terus tapi lamun sia boga ongkos sanajan nutup dibukakeun sabalikna lamun sia teu boga ongkos sanajan molongpong molongo pantona muka tapi tetep teh bisa abus teh berarti nutup teh oh gitu ongkos aya di sia naon pertarosanana sih hayang geura panggih kuring jeung barakatak guru Batara gitu sok atuh kuncina pertanyaanna geura bikeun akang kieu kaula dek nanyakeun ka anjeun teh tina soal perlindungan anjeun ka pangeran nuhun ka saha anjeun nyalindung ka Allah naon sababna anjeun nyalindung sabab kieu kuring milu ngiuhan ka cepot piraku cepot kudu ngajentu luhureun uing berarti uing milu ngiuhan ka cepot teh kana naonana kana imahna atawa kana saungna tah anjeun tadi nyalindung ka saha ka Allah kana naonana tuh percaya sedang ngaji ge henteu salilana unggah putingan gapleh we jeung gapleh dek bisa ngajawab kumaha teh sok nya balak genep kaluarkeun kuring nyalindung ka Allah teh kana rahmat jeung pitulungna nyalindung kalau teh kana rahmat jeung pitulungna tadi kaula milu ngiuhan ka cepot naon sababna ngiuhan sababna mah meureun kahujanan atawa kapanasan ta anjeun pangna nyalindung ka Allah naon sabab tuh kumaha tah kuring pangna milu nyalindung ka Allah teh nyaeta tina pirang-pirang godaan setan tapi bener euy jadi pangna anjeun nyalindung ka Allah teh tina pirang-pirang godaan setan nu terkutuk saha anu terkutuk setan cicing atuh
ada kuring mah aya apa mah apal we nyaho da ngadenge nggak salah sih teh saha nu terkutuk teh setan dikutuknya ku saha ku Allah iraha dah sia ceuk aing oge nya ya gampang nyapluk wae sia mah aya pancingan teh teh nyaho ngait bergu sok sia jawab goblok newa-newa aing wae sia mah nah aing nyaho mah saha nu dikutuk teh dawala setan ku saha ku Allah iraha baheula kumaha ngutukna jeung kumaha harita pangna ngutuk dina nalika Nabi Adam para malaikat dipiwarang sujud ka Nabi Adam kabeh malaikat sarujud ila angin malaikat musarofah anu teu sujud malaikat musarofah nu teu sujud nya didinya kena kutukan Allah kumaha ngutukna ablasa bedegong sia hartina ablasa teh iblis bedegong sia kitu nya jadi dikutukna setan teh baheula ari ayeuna dikutuk keneh ku saha ku Allah manya aya Allah ngunek-ngunek manya aya Allah dendam ti baheula nepi ka ayeuna ngan ngutuk terus ai setan menang saha menang Allah ngeserek dikutuk mah atuh eueuhkeun we da anjeunna nu ngadamelna hor kumaha jadi ngabuntut pangkong atuh kuring ceuk aing oge sia atuh je sok ustad sia mah di kopea awas nu diserang we kana tauhidna ngageblag sia dumeh getol katajung kaciri we di dieu mah tina taud oge geus kapangis ya teh ibadah teh tina naon teh ini teh tina ikhlas tina naon tina hayang kapuji jawab da wala ayeuna dikutuk keneh setan nya dikutuk ku saha ku Allah baheula setan usul ka Allah hayang panjang umur diguguh henteu ku Allah diguguh nya basa setan hayang gagah diguguh teu ku Allah diguguh basa setan harek ngagoda manusia di idinan ku Allah di idinan geuning eta kalah diogo lain dikutuk ya jadi lieur kuring ya ieu mah jol turulung ya sudah kana ayat-ayat kaitu ai taud can tamat sia teh jadi lieur ilmu sesat mah tong ngubaran maneh sia make jeung nyaritakeun ilmu sesat musyrik kafir ceuk nabi baheula lamun maneh nuduh kafir ka batur sabenerna maneh nu pangheulana kafir teh
haram lain haram sian bodoh siap diuk mending balik bahaya lalawara teuing ceut nu lalawara makalong hees ngagantung cing nah eta katerangan anu salah atawa maneh nu mikirna anu salah teh sedangkan dina katerangan nu tadi aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk nya salah katerangan henteu saha nu salah jelema sabab jelema mah budakna kasalahan jeung kabeneran jadi cek anjeun anu terkutuk ayeuna teh saha dewek jeung si lain kaula jeung anjeun kuring jeung anjeun kapan tadi setan yang terkutuk baheula tama waktu bedegong teh dayeuna mah dari godaan setan yang terkutuk jadi nu dikutuk teh godaan godaanana mun dihakan ku urang pangbibitana mun dihakan ku urang naon ari godaan setan sabab setan mah nafsuna kidib kitman biladah hianat nafsuna amarah loamah sawiyah mulhamah kaituna syirik pidik jaya kaniaya iren panasten dudupak rumpak ngupat simuat ujug ria takabur nyaci maki taetan terkutuk teh disaha etan nerapna nah pagawean setan beti pake ku manusia atunya puguh kutukan teh kena ke manusia numata kuring ngahinarkeun diri tidak kutukan-kutukan jelema jeung tatangga nyaeta supaya kuring teu syirik teu pidik teu jaya kaniaya sabab eta syirik pidik lamun dipake ku kuring jadi kuring anu terkutuk teh sabab ieu diri nu bakal kacingcirihi wujud anu bakal katempuhan nafsu nu mata kaduhung badan anu bakal katalangsara jadi godaanana pan tadi ge dari godaan setan yang terkutuk si setan mah teh naon da eta mah hakna da setan mah makhluk nu pangjujurna nah setan mah disebut makhluk jujur pecakan ajak hade ku siling da mungeun si eta mah masih cara silain gaple hayu salat hayu maling hayu jadi kutukanana ngakibatkeun nyilakakeun ka kuring teh sabab kuring make hakna hak saha hak setan godaanana dibikeun ka kuring ku kuring dicapluk nya kuring anu kena kutukan pecakan ku silaing syirik grepe ka tatangga pidik jail kaniaya iren panasnya dudupak rumpak ngupat simuat kabatur da ku tatangga ge dikutuk sia teh diomongkeun pada ngagorengkeun pada eta teh manusia terkutuk nu kitu la ilaha illallah Gusti aya kitu lamun teu dibejaan ku kuring moal kitu tah eta teh ngarap di papatahan ku kuring teh syukur hayang dikadek ya mah nuhun cepot
tuluy ngadua kalianana konsina naon nyaeta dengan nama Allah yang maha murah lagi maha penyayang cek sunana kalayan jenengan Allah nu sifat murah kalayan nu sifat asih muhun ai bismillahirrahmanirrahim eta makarek maca muhun dengan nama Allah yang maha murah lagi maha penyayang eta makarek hartina muhun sedangkan sekaterangan ilmu mah sanajan saayat sakalimah tepikeun ka mana ditepikeunana kana amal nya geus jadi amal karek maca wungku jeung ngahartikeun acan kumaha ari amalna bismillah sangkan mati abeh matu abeh diri henteu motah terlebih dahulu salaresna iya simkuring ngadunungan ka salira teh jalmi burat beunghar abdi bujangna salira teh balaupata kulantaran abdi ngabdi ka salira iya sok abdi titah cepot lan jig maneh ini kaitu ka Sukabumi tepungan atin ka Bang Jabar yang atin bejakeun kitu aing ngecelok duit ieu jaminanna sertifikat jig ini mangga dengan nama Balaupata abdi ini lengkah Balaupata nu diucapkeunana ucapan Balaupata sabab dengan nama Balaupata lempang lengkah saha lengkah Balaupata nu diomongkeunana Balaupata niat Balaupata miriki lempeng hartina ihdina siratal mustaqim jalan anu lempeng sabab dengan nama Allah teh tah di jalan aya awewe ngagupayan ceuk awewe Kang ka dieu kuring jadi mengkol jadi lengkah saha tah jadi lengkah cepot ayeuna mah lain dengan nama Balaupata dah heureuyan ku aing awewe teh cekuk punuk aing aya leungeur aya pitulung ti salira moal malahan tibatan menang pala kalah menang palu itu lamun dengan nama Allah tekadna ucapna lampahna kudu karena anjeunna nyaeta make modal welasan jeung asihan sabab bismillahirrahmanirrahim teh dengan nama Allah salilana welasan jeung asihan tapi dina dengki goreng hate dina hate dengki goreng hate sik-sik melik teu kaopan teu payaan ai eta dengan nama saha syirik pidik terus-terusan bismillah terus dibaca ongkoh nyebut dengan nama Allah tapi hati dengki lengkah saha eta ai dengki dagangan saha dagangan iblis ongkoh ucapan dengan nama Allah tapi anu dipake amal-amalanana amalan iblis bongana syirik pidik teh bakal menang jaminan moal bakal yakin bakal kasawarga moal tuh jadi yakin dina amal anu bakal nepikeun nyaeta salilana welasan jeung asihan sabab dengan nama Allah lamun hate dengki lain dengan nama Allah dengan nama iblis teh ongkoh geus nyalindung ka Allah dina pengabdian ka hadirat
Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi hati dengki, hati sulit belang baya. Sedangkan ari hak manusia mah kapan tidituna sidik tablek amanah patona nafsuna mutmainah rodiah mardiah jeung kamilah nyaahan jeung dedehan tapi naha dina hate nyengsang wae. Jadi anjeun teh rumasya makhluk yang percaya aya nu nyiptakeunana aya nu ngajadikeunana saha. Sok jawab. Moal kajawab. Kok mau disebut saha mah ieu? Sedangkeun itu teh pangeran teh teu di kulon, teu di wetan, teu di kaler, teu di kidul, teu di luhur, teu di handap, teu arah, teu ngon, teu warna, teu rupa, teu ibuan, teu ramaan, sanes istri, sanes pameget. Ku aya na pertanyaan tadi itu disahakeun dek bisa ngajawab kumaha urang. Hayang jawab. Sia teh hayang dipengek wae. Jawab heula. Kalanan, ieu ngalempeng heula pamadegan si ieu. Punten heula sakedap. Ya mangga bebas. Pamadegan di mana teh sia? Jauh molotot we. Lain pamadegan di mana sih teh? Geus diyakinkeun dina hate teh pamadegan teh dek dicicingkeun. Atawa rek ditingkatkeun. Buntu sih teh ngomong teh. Buntu kumaha? Tadi sileung teh nyaritakeun teh di kulon, teu dari wetan, teu dari kaler, teu dari kidul, teu tadi luhur, tadi handap, tadi arah, tadi ngon, tadi warna, tadi rupa, tadi ibuan, tadi ramaan, sanes istri, sanes pamegatnya, benar teteh pamadegan dari gitu, geus maneuh teteh, geus diudag jawa ini. Kabina-bina teuing pamadegan teh ya, nepi kadi. Ya, dewek dek nanyakeun ai ka pangeran heuh ka Allah, meunang nya samakeun teu? Nya henteu atuh. Bener henteu? Bener. Teu meunang nya samakeun? Henteu. Lamun urang nya samakeun ka Allah, hukumna naon? Murtad, musyrik. Teu geuning eta ngomong. Ngaku serangan sia teh. Heeh. Bener nya samakeun ka Allah, hukumna murtad, musyrik. Bener. Dek nanyakeun dewek. Ari Nabi Adam. Saha ibu ramana? Ibu ramana Nabi Adam. Can manggih keterangan. Saha? Hatuin. Gening anu teu ibuan teu ramaan mah Adam. Lain Allah. Da eta mah kasengker ku laisa kamislihi syai'un. Nah didupa ku sia teh laisa teh. Dirumpa eta laisa teh ku sia. Teu teh taraje teh. Kapan ku si lain tadi dicaritakeun lamun nya samakeun ka Allah hukumna murtad, musyrik, geuning. Eta musyrik dibawa ku sia. Nuduh we ka batur musyrik murtad eta curug nepi ka ngacir aya eta ramo nu tilu ka sia mun asa bener asa pangbenerna murtad sileing teh deuleu sabab hukumna nya samakeun ka Allah hukumna murtad da anu teh ibuan teu ramaan mah Adam nah disamakeun ka makhlukna sia teh aya nu teu warna teu rupa naon angin kumaha cing rupa-rupana angin ya warna rupa eta mah makhlukna keneh nah nepi ka disajajarkeun jeung ka makhlukna kade sia teh ngalawur cing ngomong teh anu sanes istri sanes pamaget mah malaikat nya
ya cing tingkatkeun keimanan teh atuh. Nah, da kasamatinya kuring mah nyahona, ulahnya nyahoanan kokolot begog teh. Sabab lamun diudag sileng teu bisa ngajawab di kalbadinya sileng teh berarti meureun karek beja dibejakeun deui. Cing jadi keyakinan atuh. Lain tadi kulon tadi wetan tadi kaler tadi kidul kulon wetan kidul kaler eta kagunganana nu teu ibuan nu teu ramaan eta kagunganana jadi Allah teh lain teu ibuan teu ramaan tapi Allah nu kagungan makhluk nu teu ibuan teu ramaan. Allah teh kagungan makhluk anu teu warna teu rupa. Allah teh kagungan makhluk anu sanes istri sanes pameget. Kapan dina qul Allahu ahad apan ayahu di dinya beda deui Allah ilahi Allahu ari Allahu ma alif lamna alif lam lil milki alif lam ma'rifat jadi Allahu nurun lain hartina Allah teh cahaya lain sabab ayahu di dinya huna hiro tuduh kana kecap kagungan Allahu nurun jadi Allah nu kagungan cahaya tuh gitu. Allah nu kagungan makhluk nu teu ibuan teu ramaan sak kitu. Make kalau mana parak teuy. Bina-bina teuy sia teh. Otak teh mun pake atuh. Da sia teh geus gede, bina-bina teuy sia teh. Ngeus sia teh kaing. Manehna. Bisa aya nu ngudag ge. Jadi saha sabenerna eta nu nyiptakeun nu ngajadikeun teh ai jenenganna nama Allah. Ai Allah teh jenenganana eta teh jenengan anu pangakbarna. Allah teh nya nu mawi Allahu Akbar. Teu bisa Ar-Rahmanuhu Akbar mah. Or apan Ar-Rahmanu teh Allah sumuhun. Allah teh Ar-Rahmanu lain. Sia teh ta eta adalah salah kesakecap juga jurali katuna Ar-Rahmanu itu Allah tapi Allah bukan Ar-Rahmanu ke kumaha ya teh nah di dia saya kudu bener ngaji deh ya kade agama mah peka deh salah saeutik bahaya deh nyesatkeun sia ai Ar-Rahmanu teh Allah heueuh bener ngan Allah lain Ar-Rahmanu ke kumaha hayang ngerti hayang takbir Allahu Akbar bisa Ar-Rahmanuhu Akbar tuh seperti adan Ar-Rahmanuhu Akbar bisa tuh nyante bisa berarti Allah itu bukan Ar-Rahmanu tapi Ar-Rahmanu mah Allah lieur kuring mah ieu agama lain keur nu lieur tapi keur nu mikir hayang ngarti pisan hayang ai ceuli naon ceuli iya telinga itu apa ya ini untuk mendengar nah itu mah barangnya ceuli teh ieu teh eta mah barangna paragi naon eta paragi ngadenge ngaranna naon ceuli jadi ceuli itu naon atuh ngaran ceuli itu nama ceuli itu ngaran ngaran anu mana teh ceuli teh ngaran ieu nu rebing ta eta ngaranna naon ceuli jadi ceuli teh ngaran ari silai ngaran teh saha dawala aya ta ceuli saha ieu ceuli dawala bener tapi dawala lain ceuli
balikan deui sakumaha belet oge piraku we atuh ai ceuli naon ngaran anu mana ngaran ieu paragi naon paragi ngadenge ai silaing saha ngaran teh dawala ai eta ceuli saha ceuli dawala bener ngan dawala lain ceuli lamun silaing leumpang ti kajauhan aya nu nyalukan ceuli ka dieu nyampeurkeun moal ceulina moal lamun disalukan ku batur dawala ka dieu nyampeurkeun jeung ceulina heuh kitu jadi la ilaha illallah kabaud kabehna Rahman Rahim Jabbar Qahar Malik Kudus Holik kabeh acakup kayaknya lumatak la ilaha illallah kalimat tauhid deui ulah dimomorekeun Gusti itu Ngau jeung syirik atau syirik oh itu teras iya dalam pemandangan sih ya sok buat baut naon iya sok eta sok buat keok pemandanganana aya ti dieu milu ka dieu aya ti ditu milu ka itu teu istiqomah sia nya ar-Rahmanu wa sifatna nya gitu bila-bila teuing kieu tah ieu beureunya nu disebut batok bulu si madu teh teu sangka si ieu mah ngaji tara ada nah ari aing ngaji kudu bebeja ka sia kudu laporan dawala abdi ieu bade ngaji dawala bade neken heula ieu abdi bade salat saya teh kabina-bina teuing mata pula suudon oge disangka mah kuring si ieu hampura we tuh da katingal kuring oge da akad teh ngaji tara nabeuh henteu ayo nabeuh megeus ya teu dicari-cari deui kadang-kadang aya nama eleh geuning ku anak nya karunya kapan maksud ge kitu aing aya anak bener jadi Allah teh jenengan anu pangakbarna nyakup kasakabeh jenenganana Allah asma'na teh Allah percaya yakin ai kayakinan anjeun ti mana datangna apan tina dat sifat asma ari asma'na Allah ari sifatna Rahman Rahim ari datna laisa kamitslihi syai'un moal aya hiji perkara nu bakal bisa nyontohan ka mantena saperkara oge kaula moal hayang nyaho maksud jeung tujuan maneh asup ka sawarga nu penting aing sukses maneh bisa ngajawab dua kunci ti kaula lajeng wae kalayan izin nu kagungan ilawang selamat tangkap muka sinanrat mamrat watugia malanasewu sinanrat mamrat watugia malanasewu ingkang sahaya kilang Gusti
ya bisi pajar aing bohong kunci teh aya di mana jawaban mana tepat mangga silahkan masuk mangga di haturanan kalebet dagening itu lawang sawarga parantos muka ku maneh nyaeta alatan kunci aya di mana wala kalayan jenengan anjeuna murah asih anjeuna jadi abdi teh bebas itu geuning pantau lawang sawarga geus muka silakan masuk Kang wilujeng Allahu Akbar